Pancek tanggal 14 bagian caang bulan Palguna tahun 1272 Saka atau tanggal 22 bulan Februari 1350 Masehi. Lingga Buana di istrenan jenang Ratu Negeri Sunda ke-30 hiji di dayah Kawali pahlawan Abiseka Prabu Maharaja Lingga Buana. Memehna inyana kungsi jeneng Adipati Lilana 7 tahun marengan pamerintahan Akina Prabu Lingga Wisesa. Laju kungsi jeneng Mahamantri ngarangkep Prabu Anom Lilana 10 tahun marengan pamerintahan Ramana Prabu Ragamulya. Prabu Maharaja Lingga Buana ti Prameswari Dewi Lara Linsing boga sewe opat. Cikalna awewe gelar kadunya tahun 1338 Masehi ku akina diberengaran Citra Resmi, kuramana diberengaran Diah Pitaloka. Sewe nuka dua jeung nuka tilu pondok umur mulang dina umur satahunan. Seuna anu bungsu lalaki gelar kadunya tahun 1348 Masehi kuramana diberengaran Niskala Wastu Kancana. Cak ulah macul diulukukeun, ulah ngasek dirarahaneun, urang teang bae kalebahna, urang sorang lalakona. Sasakala perang bubat.
Kawali puseur dayeuh nagari Sunda tahun 1350 Masehi. Dua Jagabaya panona mencrong nyureng kajauhan di wates dayeuhan. Panon poe luhureun embun-embunan. Lebu ngebul tukangan opat kuda nuker lumpat tarik. Opat lalaki nu numpakna bajuna geus jibreg ku kesang. Basa geus deukeut ka pelebah dua Jagabaya. Opat kudana lumpatna ngendoran ngajirig-jirig tepi karegna eureun. Maranehna rurusuhan tarurun tina kudana. Kula nuwun, cek lalaki numpang kolotna sopan pisan. Bagia cunduk kisilah. Tembal Jagabaya nu saurang tetepna angger seket. Kula opatan datang ti jauhna ti nagari Majapahit. Kula diutus ku ratu pikeun nepungan Maharaja Sunda. Cek lalaki nu pangkolotna bari ngasongkeun bungkusan leutik. Kalawan taliti jeung ati-ati Jagabaya muka bungkusan leutik nu tetela lalayang daun lontar ngan ukur 2 lembar. Nu kaburu dibaca manehna seuri tarik tulu nyarita. Bagja temen kami bisa tepung jeung urang wetan, seku kami dianterkeun ka puseur dayeuhan. Ki Adi dagon heula sakedeung di dieu. Mangkade sing iatna ulah talingeuh kami rek nganterkeun heula semah ka puseur dayeuh. Cek Jagabaya pangping ka Jagabaya sahandapeuna. Jagabaya sahandapeuna ukur unggek daria. Leungeuna mulepas tina pangepeul perah gobang nu ngageplek na cangkeng kencana. Jagabaya pangping ngudar tali panyangcang kuda tina tangkal Tanjung Nuliuh. Selak kana tonggong kudana kadalina dikenyad yang hareupeun kudana ka lempangan puseur dayeuh. Kitu deui opat urang semah ti Majapahit arunggah deui kana tonggong kudana masing-masing. 5 kuda lumpatna ngajrig-jrig sapanjang jalan nu disorang. Opat semah ti Majapahit gawena luak liek kabangbat ku endahna alam. Jumblukan pahumaan nu parena Sumedang bekah. Ngagieung opat semah ti Majapahit pikeun milu reueus. Komo nu saurang mah nu pakeanana basajan loba mata simeteun kapanah rasaku endahna bumi parahyangan. Nyorang babakan pedesaan imah-imah panggung somah raresik camperenik. Gundukan nu ditonggoh tembong dangongna, gundukan nu dilebak tembong suhunan julang ngapakna. Pangeusina kapireng tingtrem tetep renggenek sepi paling towog rampog. Hirup layet sauyunan. Janur-janur kalapa tinggar blay marengan gupaina pucuk-pucuk hanjuang siang. Jauh belah kulon gunung sawal ngalamuk biru. Aya engkeyan halimun napon solotna lalaunan perai katebak angin. Hawar-hawar kapireng tingkulisikna angin di unggal dapuran awi. Di pairan ku kerelekna cai nu curcor di sela-sela pasir. Ayati kukur ngelak na tangkal kiara. Disenggakeun unggat-unggut sangkurileng sangkurawok patembalan na pucuk-pucuk caringin nu keur mejehna meh beuy buahna. Panon poe geus ngagilek ka kulon opat semah ti Majapahit nu diaping ku Jagabaya geus cunduk di lawang puseur dayeuh. Jagabaya pangaping nu nganterkeun ti wetas dayeuhan turun tina kudana. Diturunkeun ku opat semah ti Majapahit. Jagabaya pangaping gasik nyamperkeun kanu keur ngajarega. Ki Olot kami seja masrahkeun semah. Urang wetan ti Majapahit utusan Prabu Hayam Wuruk. Pokna kakokolot Jagabaya nu ngajaga wates puseur dayeuhna. Geus teu pariksa ku dia? Kukolot Jagabaya nananya dibarengan ku curiga. Saliwat tembal Jagabaya pangaping wates dayeuhan. Kokolot semah ti Majapahit surti geuwat
ngasongkeun bungkusan lalayang lontar ka kokolot Jagabaya puseur daya. Keayaan tembong rada rengkeng salila kokolot Jagabaya maca kabe eusi lalayang lontar. Saenggeus rengse manehna netep ka opa semah ti Majapahit nu keur tarungkul. Kami amit undur ki olot, cek Jagabaya pangaping wates daya bari rengkuh. Seg atuh semah ku kami ditampa, jeung geura miang deui batur dia keungeun. Cek Jagabaya puseur daya. Teu kungsi ngusap birit, Jagabaya ti wates daya mancal kana tonggong kudana. Malik kurutuk kudana lumpat pengpengan. Kokolot Jagabaya cuhcih marentah ka Jagabaya sejena pikeun merenahkeun kuda semahna. Sanggeus karuhan opa semah ti Majapahit kalima kokolot Jagabaya lalempang muru gundukan wangunan kadaton. Bubat-bubat jalan nu dibalai ku batu walungan, lebah nu nancak dientep ku batu lempar marumpa sengket. Kenca katuhuna dipelakan rupa-rupa tutuwuhan, pager puring dapuran hanjuang, tangkal soka tangkal culan, tingrung gunuk caringin kurung jeung tangkal tanjung. Ditata direka-reka lir patamanan di sawarga Maniloka. Kaayaan maksa opat semah ti Majapahit lomba runda gradeg komo lebah nenjo jungkiringna kadaton Surawisesa mah. Bati hookeun kadaton nu anggreng nusok disarebut dalem si pawindu hurip. Karasaeun agungna ngadangiang mere kating triman hirup kanu nyawangna. Kadaton Surawisesa adeg-adeg katanggohanana diwangun tina sarwa kai, tihang-tihang kolong panggungna satangtung dideul ku kai badag. Bareuleud beunang ngabubut diukir diwangun gambar lambang rupa-rupa kahirupan, ditaretes inten pramanik. Suhunanana tina entapan incuk diwangun julang ngapak, lir jangjang manuk julang nuker ngapak jomantara. Diunggal juru umpak suhunana diseseket lir seketna cula badak. Ngadangong nyang hareup ka alun-alun sang hyang maya datar. Kenca katuhunana tembong rupa-rupa wangunan imah panggung, riung mung pulung nusok disarebut bale. Di antarana aya bale bubut, bale mangu, bale watangan, bale tulis jeung bale sitan. Ditukangan kadaton Surawisesa aya wangunan imah panggung sejena nurada badag. Kadaton Sri Kancana Manik padumukan kulawarga ratu. Ditema ku wangunan imah panggung nu leutik nu disebut Bumi Manik. Kabeh wangunan yang hareup ngaler nukangan pasir lamping pagunungan. Umbul-umbul opat warna kalima pancerna tinggarupai ulung-ulungan dihareupeun kadaton Surawisesa. Lir nu ngabageakeun semah nu anyar cunduk. Sababaraha urang panggung lempang rurusuhan, pabuis jeung prajurit-prajurit nu keur mancen tugasna. Tapi opa semah ti Majapahit mah teu tengeteun nu mana panggung nu mana prajurit. Da puguh pakaianana mah sararua sarawa barodas. Ari panggung di dieu kumaha ngabedakeunana? Kokolot semah panasaran. Tina gelang leungeunna tembal kokolot Jagabaya puseur daya bari seuri. Meureun katutupan ku leungeun bajuna. Kokolot semah heraneun. Kokolot Jagabaya teu nembal deui, tonggoy leumpang muru kadaton Surawisesa. Prabu Maharaja Linggabuana tetepna ngajampari ngerasa daria tapi someah pikacong gaheun semah. Inyana sila tumaninah di luhureun watu gilang di amparan kulit meong kumbang. Opat semah ti Majapahit sarila mendeko tumungkul azrih asima wibawa ratu. Eusi lalayang kaharti tur kasurti ku utusan, tong salempang ti mimiti poe isuk dia bisa ngamimitian digawe. Ayeuna mah anggung si geurareureuh, cek Prabu Maharaja Linggabuana. Hatur nuhun Gusti Prabu, kula amit mundur, cek kokolot semah sopan pisan. Sabda semah undur, Prabu Maharaja Linggabuana
nanya keadina nu jeneng Mangkubumi Bunisora Suradipati. Kumaha cek pamanggih dia rai Mangkubumi? Pareng aya di hiang seda niskala, urang mah dharma ngalakonan. Hanas kitu pamenta ti Bre Majapahit, taya salahna mun dicumponan. Ngantang tungna bae urang kudu lantip harapti, ulah waka kalinglap kuking kilaban. Tembal Mangkubumi Bunisora Suradipati. Memang Majapahit keur memejehna Nanjung loba ratu-ratu di Nusantara ieu nu takluk unggal tahun sareba kadayeuh trowulan. Tapi negeri Sunda mah teu kaasup itungan Raka Prabu. Bener kitu pisan, ngan mun anaking Dyah Pitaloka kapilih jadi pramaswari, hartina pamor negeri Sunda bakal leuwih ngalegaan ambahanana. Mugi bae hiang seda niskala ti Mandala Bale Agung marengkeun. Prabu Maharaja Linggabuana imut reueus kunu jadi adina pituin, salawasna waspada lantip tarapti kasurti tayohna mah, sabab ilmu adina teges tepi kana tahapan satmata, tahapan kapanditaan kalima tina 7 tahapan ilmu luhung kabatinan. Citra resmi Ayuwangi Pitaloka geulis bawana ngajadi bentang midang tetesan para pohaci, wajra sekar kadaton inten kaputren panyilekan sinatria. Umurna panceg 17 tahun, mangsana kembang meligar di taman. Baudna mata deleueun, angot imutna mata kapiuhan. Muntia mah lain lalaki nu bisa nahan rasa. Ki juru lukis ti Majapahit bakal waleh teu sanggup ngegambarna, teu sanggup netepna. Inggis kapentang rasa katurih birahi, ngan manehna inget pancen negara leuwih berat batan kapentingan pribadina. Putri Citra resmi diuk timpuh luhureun batu lempar, nukangan balong dipapaes tarate nu kabeneran kembangna. Ki juru lukis kesangna masehan bajuna nu basajan, mulas mindeng ti soledat koas, milih warna kulit bingung mernah keunana, bodas lain koneng lain ngan carulang nu sanggup nuduhkeun. Ki juru lukis mindeng tungkul batan cengkatna sakapeung gegemen, komo deui digawena teh sasatna dironyok diponcongo ku para pengasuh Putri Citra resmi. Putri mana bae nu dipenta gambarna ku Ratu Majapahit teh, cek ambu pangasuh kaki juru lukis. Nyebar sanusantara, aya putri ti Hujung Mendini, putri ti Nusa Bali, ti Pasai, ti Jambi, ti Tanjung Kutai, ti Minangkabau, jeung rea-rea deui. Tembal ki juru lukis bari jongjong mulas. Ambuing nah kena naonan loba-loba teuing, ambu pangasuh heraneun. Tapi nu kupilih mah tangtu hiji, cek ki juru lukis bari imut. Unggal poe kitu jeung kitu, meh sabulan gambar Putri Citra resmi kakararengse. Kitu ge hese beleke, ceples teu dipikeun sasieun lenjang sakumaha aslina. Para panggung hempak sarila di rohangan tengah kadaton Surawisesa. Di jajaran panghareupna tembong rakyaan tumenggung larang ageng, rakyaan mantri sohan, yuwa mantri gempong lotong, sang paji melong sakti, kipanghulu surah, rakyaan mantri saya, rakyaan Rangga Kaweni, rakyaan Senopati Yuda, Sutarjali, rakyaan Juru Siring, sang mantri Patih Wirayuda, ki juru wastra, ki manti sang keling, ki mantri supit kelingking, jeung pangisina Lulugu Bayangkara, Balamati, angkehan Prabu Maharaja Linggabuana, rakyaan mantri usus. Prabu Maharaja Linggabuana sila daria, awakna ajeg, tetepna seukeut mencrong ka para panggung nu hempak hareupeunana. Digedengeunana belah katuhu Mangkubumi Bunisora Suradipati, sila dina pamulu nu ayem
tentrem tumungkul pinuh keeusi. Di satu kangen hempakna para panggung ngajajar opat semah ti Majapahit. Sarila mendeko telemak tenyarek. Pun sampun para panggung, Prabu Maharaja Linggabuana ngamimitian nyarita. Luk para panggung nyadoyongkeun awakna saeutik. Tandaning mairan panghormat ratuna dibarung ku azrih nutaya hinggana. Sakumaha nu geus dikanyahokeun ku dia sakabeh. Nagri urang geus lila kasemahan ku opat utusan ti Majapahit. Poe ieu pancena geus rengse, kalawan poe ieu keneh maranehna rek baralik ka nagerina. Najan nya kami miharep tapi moal ngarep-ngarep. Jodoh anak kami lain kami nunangtukeun, tapi parengna aya dina katangtuan hiang seda niskala ti Mandala Bale Agung. Urang cokot alusna, moga bae ku jalan kieu antara Sunda jeung Majapahit angger dina tatali mimitraan nu nganteng. Atuh kaki utusan jeung ki juru tulis di Majapahit, kami banget tumarima kana karancangean gawena. Tepikeun ka gambar anak kami ceplas teu dipiceun sasieur. Tapikeun tali mimitran ti kami ka Sri Maharaja Rajasa Nagara Prabu Hayam Wuruk. Moga sing manjang jadi papayung waluya salawasna ki juru lukis sapara kanca. Poe ieu dia ku kami di jurung laku, moga waluya di jalan ulah aya halangan harunganana. Prabu Maharaja Linggabuana mungkas sabdana. Opat utusan ti Majapahit lalaunan medar silana. Cengkat lempang dudungkuan. Melah hempakna para panggung nyamperkeun ka Prabu Maharaja Linggabuana. Librek dariuk yang hareup ngareluk sirahna meh antel kana palupuh. Berat nyuhun berat nanggung, berat narima keunana, kalawan asma Bre Majapahit kula saprakanca banget tumarima kana kahadean urang Sunda. Kula amit undur Gusti Prabu. Kokolot utusan ngeluk tungkul bari ngalimba. Bral ki utusan muga hiang seda niskala nang tayungan dia sapanjang lumaku. Prabu Maharaja Linggabuana nyaritana pinuh ku kadedeh jeung welas asih.